Jadi para ulama khosarot sopakotu abdin lam yaj'al min kubika nasibah. Urang Arab mah teu bisa disunahkeun ngarti kana eta bahasa. Hayu urang Cibantar ngartos teu. Kamu ku perbados di bejakeun ti hartosna moal wae kamulih can tamat. Ye. Khosarot sopakotu abdin rugi dagangna jalma. Nuku Allah teu dibere nasib resep. Urang ku Allah dikadunyakeun sabada baleg 15 tahun membalik umur. Eta teh hitung-hitung di dunia teh dagang teh modal teh umur. Seepe umur tamat dagang balik ka kubur. Teu dibere ku Allah nasib resep. Resep ka mana? Ima resep urang ka Allah, ima resep pun Allah ka urang. Bapak-bapak geus ngajaran resep ka Allah teu? Da aing resep mah ka Allah tangtuna geus terang di Al-Qur'an ge ya, resep anu teu nyaho. Sok resep teh kan apa? Ari Allah teh eta teh ilah nu ditaatan kurang sarerea. Ditaatan ku socak bisa ningali. Si socak bisa ningali taat ka ilah. Sepil bisa nguping taat ka ilah. Tangan bisa kupat taat ka ilah. Sampean bisa ngalih taat ka ilah. Ilah teh eta. Nu ditaatan ku sakabeh anggota urang. Socak bekah ningali. Sepil bekah nguping. Tangan bekah kupat. Sampean betah ngalih taat. Sok ajaran socak ayak nanti ningali. Bekah te. Cepil ayak ngan tenguping. Budak. Bekan ke kira-kira. Tangan ayak ngan bisa kupat. Sampean ayak ngan bisa ngalengka. Terus ngajaran bapak-bapak panangan bisa kupat sampean bisa ngalengka. Bukan. Soke. Lamun ayin neker panangan bisa kupat tinggal rasa terjadi nikmat. Sampean ngalengka terasa jadi nikmat. Ingat man lam yarif ani amab mubidika. Aropa budak ganita. Jama tengarti kana kalimatan keur waktu aya. Tunggu teu dimages. Panangan kupatna sampean tu ngalengkana. Aya ieu panangan ngan teu bisa kupat setruk. Panangan teu bisa kupat setruk sampean teu bisa ngalengka setruk. Karoskeun enak teu setruk. Soca aya teu bisa ningali. Enak teu kira-kirana. Ayeuna ku Allah soca bisa ningali resep ka Allah nu mere ningali ku soca. Gawe Allah keur ngawaskeun kana soca di mana ditekadkeun ieu gawe Allah keur ngawaskeun kana soca. Nu boga gawe ngawaskeun kana soca tangtu nyaksi kana soca awas kuring teu rasa disaksi ku Allah geus ningali Allah. Piraku teu resep ka nu mere ngeuna. Ku pangeran dibere ngeuna soca bisa ningali sepilang uping tangaya bak sampean ngalengkah. Resep kene arek kumaha coba kira-kira. Malah ditanya cik Allah saya mengawasin kana soca. Aing atawa lain. Luput mone mah. Saya nu bisa teu ngukum tu cepil. Aing atawa lain. Luput mone mah. Saya nu bisa ngukupat ku panangan. Aing atawa lain. Luput mone mah. Kira-kira namu urang nanya. Ka mujang urang teu ditembalan ka mujang. Resep tuh coba kira-kira. Maka tunggu gue asup ke kubur gue. Hari sotanu ya mau ningali ya enak. Kamala ikat. Karena rohani mau ningali. Datang ke kubur mah. Ke kubur sotan pada aina dirsat Yesus di kubur. Datang ke alam malakut. Alam kubur ke alam malakut. Menuju jinan ke rohani. Rohani ditatar. Pada itu alat itu juga dikum. Nunanya teh. Tak saksi. Ke rohani teh. Mungkar jil nakir. Eta teh gawe Allah. Nunanya itu apa? Asar apalah di malak, di alam malakut teh malaikat muka jenakir. Allah geus keuheul, ngadatangkeun malaikat muka jenakir. Keuheuleun muka jenakir ge nanya ka urang. Gada sakit itu dia baru turun diangkatkeun. Ditanya man rumuka bari nyengor tarik. Cicup nagia kos direng teh kitu. Amo caritana. Rek sanut malawan kira-kira. Sok mikir ti ayeuna urang teh.
ditatar ku bulan ayeuna mulud man agama maulidi sekanya lu itu sakti umat yang ngagungkeun Allah nu ngalahirkeun kami kuntu sakti umat yang ngagungkeun Allah nu ngawaskeun sakta ngagungkeun Allah nu ngabisakeun mukim teu sepil ngagungkeun Allah nu ngabisakeun kupat kupanangan ngagungkeun Allah nu ngabisakeun ngalengkah ku sampean kitu da teh kuduna teh ari urang sabar poe sabar penting ningali bari jeung nguping jeung cepat luput mun memalan kana pananya weh kitu geuh jika kamu urang ku Allah dibere bagian rasa kana kalau sabab karaos kanimatan dipasikeun ka urang untung para tapi ku Allah dibere bagian rasa saja sorta awas cepinu intangannya bakat yang galengka dibere bagian rasa kana kalau oh sarot, rugi tibunya balik kamera. Ditanya ku muka rijung akhir, ngangkatkin gada parinya ngorot tarik, memang untuk tulu di tembak kemana. Jadi, oh sarot sopak kutu amin, lam yaj amin, ubika nasibat. Rugi jamati alam dunia ayin balik ke kubur, teribere bagian resep. Lima resep kurang ke Allah, nyaho alam mereka enakan ke orang. Atawa resep kunana, Allah ka urang. Nu kumaha nu resepna Allah ka urang teh dibere ilmu ka Allah kala ilmu keur jalan tepi ka Allah. Aurada alikal warid ditakuna bihi amilan diambil hiji. Allah ngadatangkeun ilmu ayeuna ka urang. Ku eta ilmu teh supaya ngalakonan parentahanna. Matang urang teh diwajibkeun salat, zakat, puasa, muhaji, eta jeung kurban. Masjid beton. Madrasah beton itu amal rohi tapi cantang tu bukan masjid alus oga salat zakat puasa mengaji masjid lain nabi ka Allah kakara auroda alikal warid disaku nabi amilan di amrihi kuenta ilmu tes kakada ngalakonan parentaan Allah dulu waktu lohor salat lohor dulu waktu asar salat asar mingguan jenggulanan ngaji kakara diberi ilmu baik mingguan jenggulanan sholat tohor juga. Usul tepi kalon te, nte di maul, te usul diterima mua. Mua mau kan diterima itu usul mua. Dua auroda alikal warid, litakuna bihi ilahi waridan. Urang te kuala diberi ilmu, rada ngaji te, ilmu nur eta te, supaya te kalau terkai nepi. Sholatna nepi kai, jakatna puasana mengalami nepi kai. Nukumaha mengarah nepi teh ye, nepi-nepi kana apal atuh heulaanan. Jen kuring leskot sholat, teh lain kuring bisa sholat. Allah nukur nga bisa kuring. Jakat puasa muhaji, lain kuring bisa jakat puasa muhaji, tapi Allah nukur nga bisa kuring. Maka apalah karaos kang tupa ina moa jauh. Dimana-mana ayina apalah karaos pa ina jauh, ya saduka kubahu, bakara sadita, itu Allah. Di kebun, di sawah, di pasar, di pasir, di tukang dagang, tukang tani, tukang buruh. Terus ke Allah ngerasa. Di mana apa pakai dalil kan wujud Allah, tak iya bakal rasa deket dengan Allah. Soalnya teh awas nak pakai dalil wujud Allah. Tangan teh tepat nak pakai dalil wujud Allah. Sampai teh ngalengkah nak pakai dalil kan wujud Allah. Satu karena Allah ayah, iya Allah ukur ngawasin karena saya tak kuning. Iya Allah tidak bisa berdekat kepanangan. Apalah karaos, tangku Allah nak. Jesus sepanjang ayana masa rasa jesus cinta Allah bila lihat kalau terbaik dibukakan tah jesus teh ngarana muka siapa ngarana muka siapa teh alit kamu alama waro alijab ku Allah dibukakan satu kangen ayana rambutan hejo satu kangen rambutan berem satu kangen ayana amis gula tah etan mula amiskan etan mula hejo tu ngeberemkan itu lebih Allah karena apa ini kita ilai bila antar tasar. Namun anjing datang ke Allah ayana sholat jatah tuas semuanya. Semua diri nunggu gak gawe teh. Dan diri ku Allah di gawe kun. Tasar paling hitamnya. Karena apa dihitung ayat iman tidinya. Kan itu macam ayat iman. Man syahidah al-horko. Lah, bila lahum. Bisida paling pakon pajak. Singsa yang ningali tamalu, teboga gawe, lalu diri kuring teboga gawe. Mu ayatnya itu tegawe, Allah tuh ngadawe kuring, pakon pajak.
mun apa pakai dalil diri Allah, mulai dia marek bagiat didinya. Hari itu mah dirim pakai dalil wujud Allah kebun sawah sepi jemuling, nepi ke kebun pasawah ke pasar ke pasir. Allah nanti. Tapi urang ayeuna teu manggih Allah bae teh susah, teu nanyakeun kake kuringkan manggih Allah. Teu susah kuringkan manggih Allah. Ka ieu ditatar urang kumpulan ayeuna. Maulud man abdi mah ngagungkeun Allah nu ngalahirkeun kami, ditulukeun ngagungkeun Allah nu ngamiskeun gula, di mana teu nyadar kana gula amis, resep kana gula amis tapi resep ka Allah nu ngamiskeun gula. Ngagungkeun Allah nu ngasinkeun uyah, ngadaharkeun uyah asin, diresep kana uyah asin tapi resep ka Allah nu ngasinkeun uyah. Kang di Rasul diagungkeun teu kapan itu cuma rusul, maka kali nu ngabejakeun kul in kuntum tulibun Allah, fatabiuni, mun aja resep ka Allah mun lahirkeun kaula, kukurkeun kaula, teu kang Rasul. Ah, ladang ayeuna urang ngaji dina bulan Maulud, sabulan Maulud, mungkul dibarokahkan umur uang, ditaikkan kadar rajatan iman, apa pakai dalil karena wujud, Allah gimana kan peti tadinya, kumaha cerak kuring kede-kede kaya, jam pena tong urin ngaji, mingguan jeng bulanan, kanu deket, kanu jauh, net niangan ilmu supaya, bisa nepi nak Allah, tong nyasuri 20.000, kena-kena pengawasan kasih malaya, malah resep, susu ganan wak ke dibuka nate di napang aja lu deket. Dia makan jauh itu kan deket. Kartos. Apa itu kartos yang tengah di jumlahan wajah nama. Malilah saya pribados ke di haji oki di kaki itu wajah nama. Mengetuk pantun pada mata merah. Di mata tulil kemudian di nabung tenak. Anutuk assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walawan kawan tulai.